Jarum coklat saat tepat, saat melepas gundah hati. Hanyut dibuai rasa mantap, senang mengenang hati puas. Jarum, jarum coklat saat santai larut dalam malam permai. Suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum Coklat, suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum coklat. Capek atuh. Di kumaha-kumaha ge anger leuleus. Ai capek mah henteu ngan kurang jagjag. Kurang jajak, cing. Urang teh istirahat hayang nu tiis-tiis Di Cianjur teh can kaguar kabeh hayang nu tiis-tiis. nya. Istirahat. Nya, Aya tuh, imah gede. Ayo, imah saha? nya keweong tanya ke. Dulur coklat pasti lah. Non teh penasarannya. Ya. Naon imah gede di tengah kota imah Bumi gede. Agung. Bukan lama. Nyoba terus. Terusnya, Pak. Go. Oke. Ayo tuh, cakep tiis kan. Nya, tapi inu saha? Nya keweong taroskeun kita Bumi Agung pokona mah. Ieu teh kudu sopan. Dulur coklat tah ayeuna urang parantos aya di Bumi Agung Cikidang. Oke, alhamdulillah aya pangersaan parantos hadir di ieu da anu anjeunna gitu ya. Mohon panginten pasti oge penasaran dulur coklat sadayana. Margi naon margi Cianjur teh Mang Jun puseur sajarah pisan. Sareng pepunten ari Bumi Agung Cikidang ieu teh kawitan teh anu saha? Sareng fungsina kabungkur teh kanggo naon? Upami anu ngadamel ya Bumi Agung Cikidang nyata Bupati ka-10 nyata Bupati Prawira Juja II anjeunna ngadamel bumi ieu Pribadi. tahun 1886 Ari kapungkur fungsina teh kanggo naon? rumah pribadi. Rumah pribadi. Da anjeunna teh kieu ngadamel ieu bumi mengitan ieu tempat istirahat anjeunna. Ai kapungkur mah pasanggarahan mengitan disebutna ari ayeuna villa mengitannya itu. Tah anjeunna bumina oge pendopo sami kabupaten. Eta ge bumi pribadi. Tapi kan aya nu nyebatkeun ieu teh naonnya disebutna teh musieun gitu. Aya, tapi eta teh lepat sareng sama Tah, lepat. Bumi Agung naon teh namanya teh? Bumi Agung Cikidang. Bumi Agung Cikidang teh sanes museum. Sanes. Mangga.
Ieu teh sareng-sareng kalebet cagar budaya. Cagar Tah, upami di Jawa Barat mah panginten lebet karena atas lebat karena buku sejarah kepurbakalaan Jawa Barat bumi ieu teh. Abdi teh nambihan jantan mengenai museum namanya Oh, entah. pemahaman masyarakat Cianjur atau di luar Cianjur anu kantoskan ieu yang bumi ieu teh ternyata mungkin secara informasi fungsinya sama dengan museum. Laras. Ya, kurang teh kayak ilmu sejarah Cianjur zaman baheula gitu kan sejarah keluarga Prawira Dirja II apa gitu jantan telepat oge pami anu bade nyebat museum mangga gitu. Tapi secara resmi hitam di atas putih secara hukum belum jadi museum. Ieu teh pasti abdi yakin gitu di sadayana ieu ruangan teh aya tempat-tempat anu ieu gitu nu paling sakralna anu paling mana nu paling istimewa gitu. Upami anu disarioskeun ku Ai Jujun ini anu Ai Jujun yang paling sakral sebenarnya upami ditujukeun mah pintennya da pinten kumaha nu ngaraoskeun kana dirina. Terus ada terus pun alo ieu karaos ku ajeuna ge anjeunna teh tiasa popo upami poponya dininya. Kenapa ngali? Eta di ruangan nu paling itu Nu aya kursi goyang. Eta upami tempat upami barang anu paling nilainya bersejarah terus sangat bersejarah buat Bumi Agung. Aya tuh. Kemarin itu tehnya anu di Kaisar Austria. nah itu Oh, aya Kayak sekedap di Kaisar sa Austria. Eropa. Kan Ferdinand. Namanya kan Ferdinand. Iya teh disumpikeun ka dieu pesen atanapi kumaha Jantan abdi kan Google-nya searching di teh kumaha ieu teh. Iya. Da jantan ngawitan nama dongeng di Pun Paman. Pun Paman kan kenging informasi di Pun ini. Nah, yen ngomari ieu teh dipaparina ku rajanya raja nyebatna pun ini teh ratu. Ratu Haritama. Jantan Austria. aya ieu nya aya Ratu Austria. Nah, gitu nya tos ya gitu. Oh, gitu tos ya. Jantan eta teh dugikeun ka generasi abdi. Yen ieu lomari teh di Ratu Austria. harapan lagi mah hiji deui harapan Kapayun Bumi Agung Cikidang numutkeun apa aja sang Kahoyong mah jantan anu sayuswa abdi gitu nya terus atanap itu sayuswa atuh sa ieu nya kerajaan lah. tah gitu langkung hayong langkung ieu deui kana sejarah kota Cianjur gitu nya. Nah, pami perhatian karena sejarah kota Cianjur tangtos anu dipilarian salah sawiasna ka Bumi Agung. Kieu upami harapan ti simkuring Kapayun pinten Bumi Agung Cikidang ieu harapanna mah anu hiji terus mah aya kepedulian di pemerintah dan lagi pemerintah teh seueur dibantosna ke Bumi Agung dibantos ku Bumi Agung teh sapertosna dina bidang budaya di bidang sejarah eta teh ku seueur anu dilimpahkeun ti dinas nyaeta upami anu sumping dan ti dinas kepariwisata sumping ti dinas pendidikan anu ti sekretariat ditujukeun teh ka dieu deui Dulur coklat pasti penasaran upami anu hoyong sumping ka dieu mah we di atas teh kan nya mun kitu panginten sakitu ti simkuring masih nyabat Terusnya, Mbak. go Oke. Takar gula sesuai selera. Tubrukers, yuk ngopi gajah. Aduh. Naon Mang Cepet? Tadi pas ya si Aman yang si Amin kemari riweuh.
Jeung eta tadi aya pancet jeung Mang Jun. Jujun Heeh. ka Cianjur. Di dieu nya teh aya Bumi Agung prima. Tah. Salila ieu aing salah prima. Nah, salah naon? Sugan teh cepopon we nu ageung teh. iPad. Bumi ge ageung. Eta Bumi Ageung Cikidang Cianjur teh upami urang hoyong terang sajarah Cianjur. Oh, Wah, nya, tinu nya, pamarentahana, bupatina, kebiasaan orang Cianjur baheula siga kumaha. Tah kadinya Mang Cepot urang ulin kumaha? Kumplitnya. Heeh. Oh, bener dinya mah. Nyaba lah urang ka itu nya. Di Bumi Agung. Abringkeun nya. Nya bener. Rek orang papajar lah. Orang Cianjur nyebutna papajar namun rek bulan puasa teh. Kadinya Ulin. teh. Oh. Oh. Asli Cianjur tanya. Cianjur di Cianjur gede. Papi asli Cianjur. Cikidau teh nya. Di Cianjur teh di Cikidauna teh Cikidau. Cikidau. Heureui wae ah. Palili ya. Urang teraskeun deui ah. Pertarosan nu minggon kamari. Nuhun. Palili, ieu mah alo bade naros ya. Kan kapungkur mah nya bangsa urang Sunda teh ieu. Ka ieu teh katelahna teh bangsa tutur. Bangsa carita. Lain ku musik meureunnya tapi ku tulisan kan minim. Nah, eta teh tiasa kitu Palili lebih dikenal teh ku bangsa tutur we urang Sunda mah. Tradisi lisan. Nah, Ya. Eta teh oge aya hiji paham oge anu rada beda oge. Naon sababna kieu? Urang memang haja orang Sunda dijajah, dibodokeun. Duh. Alah. Aya nu nyebutkeun sok urang gaduh anu disebut paling kedienakeun nyata buku Siksa Kanang Karsian. Siksa Kanang Karsian. Ya. Eta nu leuwih kolot. Malah di dinya aya nu nyebutkeun oge ya penelitian ti dosen-dosen ti rekan-rekan ti Unpad. Nya. Yen anu nyebutkeun lamun orang Eropa abad kagenep ka-7 budaya baca dan nulis aya tah orang Sunda mah 800 tahun samemeh Masehi geus diajar nulis. Oh, geuningan. Heula mana nya. Peradaban berarti. Tapi urang pan dicaranakan ka ditu. Anu dipasikeun deui ka dieu kakarek aksara Sunda ge karek kamari-kamari dibikeun di ka urang nya. Oh, duh. Dicarokotan ku teknologina ku sahayeuna aksara Sunda. Ku orang Jerman. Nah, hartosna kieu sanes urang anu tinggalin budaya maca. Ngan urang dibodokeun deui ku penjajah baheula. Ngan urangna caricing wae, tapi palinterna kolot baheula. Budaya maca dileungitkeun, budaya teater tutur. Budaya lisan. Nah, di dinya didugikeunana. Ngan pedah memang ari budaya lisan anu tinu sameter jadi ngurangan atau bisa jadi nambahan. Ta eta. Nah, tapi ngurangan jeung nambahan justru jadi kreativitas. Leres. Matak naon urang Sunda beungharna ku sastra. Lantaran naon sastra lisan. Seueurna padahal tadi begitu ditulis ku lantaran hese kadang-kadang seueur anu aringet nya. Teu kudu ditulis, teu kudu dibaca. Tapi aya teh nu kada tegah teh disebutkeunana di dinya. Jadi memang budaya lisan di urang matak gubrag we kadieuna-keun teater tutur jadi pantun, ngawayang. Marukankeun sanes teater tutur ngan pedah diperagakeun make wayang. Da Israel pan sok ayeuna bayangkeun we dalang nyaritakeun hiji lalakon ti jam 8 we anggap nepi ka jam 3 we anggapnya. Komoda dalang ayeuna mah jam 2 ge hayang geus areng-geusan. Nah, naon sababna eta? Bayangkeun eta lamun diserat sabaraha lamareun. Waduh. Bener. Tapi lamun ditulis di dalam titah nulis besok. Moal bisaeun dalam titah nulis. Tapi lamun titah ngawayang, titah bertutur, titah belisan itu kalaluar segala ilmuna. Tah. Eta jadi budaya di urang. Budaya lisan. Gitu lantaran naon? Di urang aya budaya lisan bakal leuwih antebna. Leuwih antebna teh naon? Lantaran intonasi jelas. Koma pun teh jelas. Pan urang mah enak ngaWA nya. Kadang-kadang ngaWA teh da teu puguh dalin bahasa tulisan. Jadi miskom. Jadi we ka ditu teh rupa-rupa ge anu singkatan anu teu pararunggu. Lantaran da budaya nulisna ku anu urang geus dieureunkeun ku para penjajah baheula. Oh gitu. Tah Palili ngeunaan tadi kan aya wawacan. Nembe terus aya pantun. Terus nu alo apal teh aya jang jawokan. Aya beluk. Eta masing-masing bentenna naon eta teh, Pak? Kieu. Ari jang jawokan mah eta teh biasana ya,
aya kasebut Rusia oge. Ulah? Rusia. Teu sagawayah ditepikeun jang jawokan mah. Waduh. Naon sababna jajampean. Nah, jang jawokan aya ilmu pelet, aya jajampean naon di dinya jeung nyagerkeun jelema itu jang jawokan. Tah jang jawokan teh hiji kekecapan anu memang jarang ditepikeun. Lantaran kecuali lamun aya anu misalna urang keukeuh hayang pisan kakarek diturunkeun. Jadi jajawokan mah jajampean. Jajampean jeung naon? Jeung ngubaran jelema, jeung ngubaran nu geuring, jeung sagala rupa aya. Nepi ka ilmu-ilmu pelet aya, mata kuring mah teu payu-payu ka awewe teh naon dah alim kana jang jawokan. Oh, sugan teh tos takdirna. Padili mah geus teu kana jang jawokan, aya mah kana jang hayam. Eta, tah eta jang jawokan ari beluk mah. Sekedap. Punten kapotong, punten. Oh, tuh ieu mah. Tapi lain nu kieu jang jawokan teh lain. Sebenarnya iya hasil jang jawokan. Padahal keur ngomong jang jawokan kurunyung gitu. Gua ngabaca bieu. Abi teh ngawahan teh tadi palili, palebah mana ngalebetkeun jang jawokan saur abi teh. Tah, upami jang jawokan atuh ieu mah ieu naon namina Pak? Eta mah nya inu karupul jiga kitu jang jawekan atuh. Tapi berarti Pak iya teh ngarewong teh sawios. Mangga teh. Urang teh kudu bangga nya. Nah, kade deh ulah bangga. Cek urang Sunda mah reueus. Dai bangga mah hese cek urang Sunda mah. Bangga mah hese. Jadi kedah reueus. Kitu cepot. Matakna bunga bangga wae. Dah baheula mana yang bangga. Ya untung kopi aya tutupna, untung mah muncrat. Moal aman. Jadi urang teh kedah reueus. Eta seni bertutur. Kabayang meuni zaman bareto paling upami pasti aja dina rumah tangga pasti ngangge nyanyi teu. Aya kadang-kadang. Ari maneh tara maneh sanggup jeung bet gitu mah gitu. Nya gitu. Jadi mulai KDRT nya. Dek diturutan palilihan teh mah. Curhat. Sugana jadi keluarga seniman. Itu dah di rumah tangga Pokona wae. Ya urang pura heula buka heula ah. Cocok dah buka heula. Gili bade sok mangga. Popon mah dah di rumah tangga apa sia wae. Nah, lajengkeun palili. Namanya mah kan atos jang jawokan. Nah, jawokan. Terus Nah, ai beluk mah asalna teh nyaeta baheulana di leuweung-leuweung. Oh, di leuweung. Eta teh pikeun komunikasi, lamun cek bahasa ayeuna mah. Komunikasi. Jadi kan ari baheula mah masyarakat Sunda cenah cek penelitian ieu, cenah cek kuring, cek penelitian. Itu kan masyarakat pahumaan. Apa huma? Anu nyawah tapi teu sawah mah beda deui. Pare huma itu. Pare. Huma mah di ladang, nyata lamun cek bahasa Indonesia mah ladang huma teh. Jadi boh nyawah boh nanaon itu di pahumaan. Tah ari nu ngaran-ngaran pahumaan beda jeung sawah. Ari huma mah lamun geus teu segumur kudu pindah. Tah matak masyarakat Sunda mah pindah-pindah teh. Matak ayeuna kunaon ayana di Banten, ayana di Tasik, di Kampung Naga, ulah leuwih ti 40 suhunan. Nya jalmina naon sababna supaya tanahna angger subur. Kitu. Tah, eta teh baheula mah di leuweung komunikasi. Olah. Weuh, saeudeuna weuh. Tah mulum kolot baheula. Nah, supaya naon? Jadi pan ngeleuweung naon istilahna teh jadi aya aweuhan. Jadi we jiga lamun cek anu jiga ngalagu, jiga ngamelodi gitu. Nah, matak beluk diangge kaseniana. Beluk kanggo naon? Bisa diangge maca wawacan. Tanu tadi sim kuring. Eta teh ngawihkeunana beluk. Oh, dikawihkeunana beluk. Lamun cek kawih murang kali budak leutik bisa ngapung, tak ku beluk mah budak leutik bisa ngapung. Jadi wawacan mah maca terus dibelukkeun. Tah ari hiji deui nu pantun naon eta? Tah ari pantun ya. Tina carita-carita anu sok diangge wawacan, ari wawacan mah tadi istilahna teh aya kuduaan dibaca unggul, ari pantun mah dicaritakeun jiga ku dalang nyaritakeun hiji lalakon. Aya mah pantun mah ku sorangan. Ngan beda na jeung wayang, ai wayang lamun memang tokohna awewe sorana dimiripkeun jiga awewe tokohna ieu. Ari pantun mah teu kacatur ayeuna misa ieu contoh ieu. Ayeuna Raden nyaeta Purnama Alam nuju leuleweungan. Kapaksa eta Purnama Alam teh dongkap ka pahumaan. Tah eta teater tutur keneh.
Ngan aya pantun mah digalantangkeun gitu. Kadang-kadang dimelodikeun. Tak aya dinu wayang mah geus dibebenah deui. Lamun ka molidikeun aya laguna disebut kakawen, disebut naon. Tak ari dinu pantun mah saingetna juru pantun. Nek di waktuna dikawinkeun nek digalantangkeun. Nek didialogkeun. Mamang lengsel kalacat ka papanguna. Kaci eta teh. Tabeuh benek kabuyutan keungkeung dia. Atuh sarita oge rahayat sakumna kabeh pada datang. Gobiang pisan di sagala karato. Oh, toko material maju. Mangga. Toko sepatu segala kencal. Lah, paling teh bunda. Aduh. Hebatnya. Tah, dia makan di sepuh ya, Prima. Nya. Dia mah sepuh teh ngabahas jang jawokan. Tah, ayeuna mah urang ngaros ka Kang Rudi. Ah, kumaha Mang Cepot tah? Bang mapot. Saatosna tadi sepuh ngebahas bebelekukan. Beluk. Oh, beluk. Beluk nu juga orang teh geuningan. Oh, belut. Abi teh nuju capek ngabenerkeunna ngalempegeun. Ya, Garo beuteung. kurang uih di kanu rap ayeuna mah. Nah, Rudi. kumaha? Ya. Naon ieu anu rintangan atau anu nyieun hese nyieun rap dina bahasa Sunda anu paling tantangan jeung rintanganna dina ngadamel rap, musik rap kumaha ieu? Salami ieu. Anu karaos sesama pas awal abdi mau ngawitan ngadamel Sundanis. Nya. Mohon. Karena kebiasaan ngadamel lagu-lagu lirik-lirik bahasa Indonesia terus pas ngadamel bahasa Sunda emang aya kasulitan abdi cinu lirik Nya. terus cara pembawaanna pami dinu hip hop mah rhyme atawa rima Nya. nada lah pami dia mah nya tah didinya rada susah panginten kapungkurnya karena teh acan biasa Nya. karena ngawitan teh ada lagu kahiji ge eta lumayan rada nyita waktu lah pangintennya tapi tos kebiasaan mah ini alhamdulillah Sundanis abdi di 2000 genep abdi ngadamel Sundanis dugi ka Kiwari alhamdulillah tos bade 200 lagu alhamdulillah teu aya kendala. Waduh. Sajam biasa janten lagu sadinten bisa janten kemari aya Kang Dewi Askia abdi ngadamel sehari kemarin ngadamel 2 lagu. Alah teh Jadi Dewi Askia. Karena tos biasa ka asa apa gitu nya. Nya. Gitu janten untuk ayeuna mah teu aya lah. Aya tinu basa pan aya bahasa Sunda mah aya amardi basa, aya undak usuk basa. Modern tadi lain bangga keur bahasa Sunda mah tapi reueus. Model labuh we pan loba aya ti totolonjang, aya ti golepak, aya ti sorodot, aya geubis, aya ragrag, aya ti kudawet. Pan eta teh meureun sesuai fungsina. Undak usuk basa dilebetkeun teu dina musik rap eta. Upami kumargi abdi basicna dinu musik milenial lah itu namanya dinu hip hop. Nya abdi menyesuaikan dengan kekinian lah. Da abdi ya hip hop sanes musik buhun. Nya. Abdi mah Sunda kekinian gitu zaman now istilahna mah. Ya jadi menyesuaikan dengan sehari-hari. Tapi bahasa sapopoe nya. Sapopoe. Tapi aya oge anu model tadi saur cepopon. Orang Sunda khususnya nonoman seueur pisan anu teu terang basa-basa anu aya di diri urang solangan misalkan. Jeung tos jarang pisan nu diangge. Contoh, Bedeng bucitreuk bureuteu bentelu buheukeub sira boleh nang bencener bencenung belenong eta kan tos jarang. Beut beregut bolotot gitu kan tos siga beregut baru dak ayeuna kan tos apalnya. Nya laras. Jadi ngabeja Butikeuk kitu butikeuk. Sekarang kumaha? Buduk. Kayak gitu lah. Janten tos Kumaha maksudna? butikeuk. Terus naon butikeuk terus? Buheukeuk, buntet, busekel, budayut, nya buleut, buladik, nya bengep, bajret. Wih jalan mana Rud? Kap pipir. Ditungguan di parapatan. Janten gitu, janten aya oge salian nganukur entertain. Janten aya oge lagu-lagu nu aya nilai edukasina kang nonoman Sunda gitu. Da kedah di ieukeun nya di pasihan uninga ka generasi milenial gitu. Senajan urang geus modern misalkeun nya. Mohon. Sebab naon dewek pernah ngadenge ieu.
Prim, Kumaha, Mang? leungit basana, leungit bangsana. Sabab ari basa teh budaya nu pangkolotna. Tambareun ieu salah sahiji Kang Rudi ngabejaan ke generasi milenial ku cara musik rap panginten namanya. Oh, hebat. Jantan ya abdi mah dia sebagai corong lah kangge menjebatani nonoman kangge mengenal seni Sunda. Laras minimal basa lah. Selama abdi ngadamel beberapa tahun atas ngadamel Sundanis, seueur pisan nonoman anu terinspirasi ku Sundanis di Jawa Barat Banten. Seueur ka abdi tahun 2011 teh ngirim-ngirim demo. Nya ku abdi aduh lebar ya. Potensi pisan anu reueus kanu Sunda. Nya. Nge-rap nge bahasa Sunda ku abdi dikempelkeun. Ku abdi di produseran jantan ieu album Siliwangi Squad. Ieu mencakup Jawa Barat Banten. Abdi ngaproduksi ieu 2011 akhir. Kumaha kan coverna teh paeuna kumaha? Siliwangi Squad. Siliwangi Squad rapper gitu sa nya. Jawa Barat Banten, singalna rempuk kapungkur sempat booming oge abdi sempat tahun 2012 diundang ku sadayana TV-TV nasional. Kang Man terang lah Kang Man sadaya. Alhamdulillah efek abdi ngadamel Sundanis ayaan berarti aya pangaruhna oge kangge nonoman jantan kenal. Seura oge ngalebihan ti abdi sangat leuwih abdi mah teu diajar ke sekolah keseni atau musik. Anjeunna resep Sundanis, anjeunna jojol kuliah kayak ISBI. Mempelajari lebih dalam deui. Alhamdulillah berarti eta efek positif tinu Sundanis eta nu ku abdi didamel. Efekna nya nu diperhatikeun mah laras-laras. Hebatnya, Ceu. Hebat. Lain aya teknik. Ya, teras kieu ya Kang Rudi ya. Teknik naon dina karya musik rap anu diadaptasi dina musik rap barat aya teu nu diadaptasi teknikna ieu mah. Jadi rap teh cara pembawaan salah satu elemen tina hip hop. Di hip hop teh aya rap, DJ, graffiti, breakdance begitu nya. Teknik nu diadaptasinya jelas ku abdi sama model ketukana beatna eta abdi masih di pertahankeun. Jadi eta mah di basic di hip hopnya. Nah, cuman ku abdi dipoles ku instrumen Sunda gitu, poles teras tinu nyaraimna lah masih ngikutin aya rap barat lah gitu. Era kemarin da di Hindeu ge da emang di ditu gitunya pentingnya. Yang beureun oge baheula teh negro teh ka urang ningali Bang Kalima Gobang, wah cenah alus urang datang ke Amerika orang nyen ya direpkeun. Jadi rap bisa jadi kitu gitunya. Bisa nya. Tah nyemun eta paling tinu raimna masih mengikuti lah, cuman ayeuna mah sim kuring ge seiring berjalannya waktunya diajar sekedik kekawihan lah. Ayah jadi abdi ge ayeuna tos teu full nge-rap full gitu. Biasana mah abdi nge-rap istri nyinden. Ya sekedik abdi diajar nyanyi lah palas-palas oge. Dan penting mah rapper mah dek ge nu penting mah polontong heula. Bener. Kunci aja. Ini polontong. Pede. Tapi ku pede eta jadi sesuatu anu dipikageuleuh ku batu. Tapi jadi terngiang-ngiang. Wang eun teh nya. Jadi heunteu tah prima pikeun generasi-generasi milenial ieu rek ngawayang boh dina naon dina loba kakurangan oge ngalengkah we heula. Sabab urang nepi ka jarak 30 kilo teh dimimitian ku salengkah. Tah model kieu carana. Nyombi we heula. Udah usuk basa misalkeun nya seueur keneh nu lepat atau kumaha. Tapi didengekeun ku generasi milenial jeung tibatan pakem tapi teu didengekeun. Jadi mubajir. Anu antukna anu ganekeun jadi sakola ISBI geuning dibuktina bieu nya. Wah, hebat. Hebat. Kajian naon deui ieu teh? Ieu teh kudu bawa teu kohol mah bawangan beduk teu kudu dari teh kamu solah di mana aya wae. Mah, punten pangresa. Punten mah ya. Abdi mah eta perlengkapan kamu eta kamu kaingarona teh naon wae abdi mah anu pas gitu ka jangarona teh. Ieu aing ngarona makan tengah peuting ieu nya. Ari tengah peuting teh angin nu paling bahaya mah tah nya. Eta amin cikeuna kena aing mana atuh dikekelek we eta senalin pake. Pan pegat amin sakulah perasaan urang mah jadi kelek kudu disenalan. Segala rupa teh pake yo. Ini kupingkeun moal ieu teh. Ya.
Angin berarti nya kudu ditahan, berarti kudu aya jaket. Oh. Tuluy kanggo mastaka aya kupluk. Kudu make koplok teh. Goblok sedih. Terus sarung tangan. Bunyi we pokokna mah kos kaki. Kudu bunyi. Abi teh pan ngusulkeun aman nya kudu mawa kokol jeung bedugna tong. Teu kudu dari naik ka musola atuh ieu maneh. Lamun kokol cenah kudu jeung bedug, manyang ngarona kudu memanggul bedug. Atuh berarti hansip we kudu jeung drum. Nah itu mah geus tradisi. Gitu. Yang kostum we. Dasar riweuh. Aman amin. Utamakeun. Kostum. Kostumnya siap. Mun bisa memakai kostum Batman maneh. Pan ti peuting mah Batman nu galakonna ge Nya atuh ke kudu bingung Batman dan Robin merenang. Lamun itu Batman. Mang Cepos kudu apal. Ayeuna mah kostumna keur usum suster. Eta nya abi Ya. Apan tengah peuting kudu make nu warna jreng pink atuh beres. Banola. Biasa. Bade ping, bade hidung, bade naon ge arangnya we gerasa. Tiga nu arang, paling geulis tiga nu arang. Kopi bekelan kopi jeung begadang. Kopi di bekelan, udutna di bekelan, di termos oge dibere. Kalem pokona mah. Kudu dibawa kabeh alat-alat. Butuh kopi sakumaha, rokok sakumaha ngomong ka Euceuk. Ulah poho bantal, naon bawaan kasur, naon bawaan gitu. Pamajikan jeung dicoba. Kan kane bermawa pamajikan batur piomongkeun ulah. Antong eta mah, tong tekenging. Nya. Tekenging nya cukup. Tegeng payuneun ieu gitu. Pangarsa. Bening kene, mending kene WD. Bawaan keperluan ieu ngaronda. Kan omat ulah mawa karep. Ulah mawa karep sorangan. Begitu konsepna ngomongna teh kitu. Mana wae? Lain lamun rek mawa karep, Iya. ulah mawa karep sorangan, duaan, tiluan, mawa karep mah. Oh, karep kudu bawa. Ya nuhun pisan ya. Kopi jeung rokok kopi rokok. Bisa ya kena rajuna. Logistik mah tos aya di Cokopon disiapkeun. Tos. Yuk. Lain dah orang boga ieu Naon? dipecat ieu. Kunaon Mang Jepot? Mun jadi dunungan orang pasti dipecat. Dipecat segala. Ye lain ngomongkeun eta Naon? ulah kebakarep kudu duaan, tiluan, kudu lobaan. Aya sarua dulu coklat ge lobaan ieu ti Cianjur. Ti Cianjur? Nyarek mintonkeun ka seniana. Naon? Unik ieu mah. Naon? Aya calung rock. Calung rock. Dulur coklat Cianjur. Hebat. Pan ieu Sunda geus dihipopkeun. Iya. Ayeuna calung dirokkeun. Iya. Wah, bener. Urang tinggali ya, sesarangan Sareng Lili, Lili. Siap. Dulur coklat oge. Hayu sesarangan menikmati penampilan ti calung rock Dulur coklat Cianjur. Satunya buat saya. Ini baru tubruk asli. Tubrukers, yuk ngopi gajah. Cianjur lemah subur tak kelana kota santri tak kenal pemramatan pusat saat
kulon boka kidul boka wetan boka kalen moal birek deui moal lepat deui Cianjur lemah subur ngagalindeng kidung asih di baris-baris wanci jeung suk maning ati nepiling kana diri Cianjur duka asuh Cianjur loh Cidawi Cianjur Sugi Mukti Katelahna kota santri tur Islam Sakadeh Cianjur kawit mati Cibaku Cibaku kekaisan yang lali pamoyanan kantun ngaran yang ngalih kadebeh wetan dadah putih datang ke dukika Cianjur ka masuk Cianjur lembah syukur ka celana kota santri ka tenda ka mamana kusesaha boka kulon boka kidul boka wetan boka kaler moal birek deui moal lebat deui Cianjur lemah da subur ngagalindeng kidung asih di baris-baris wanci jeung suk maning ati teteling kana diri kana diri kuring mah urang Sunda lain di Amerika jarum coklat saat tepat saat melepas gundah hati hanyut dibuai rasa mantap senang mengenang hati puas jarum coklat saat santai larut dalam malam permai suasana seimbang tepat jadi nikmat jarum coklat suasana seimbang tepat jadi nikmat